Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Nyanggakeun pidangan dongeng. Sasakala tanduk uncal. Wilujeng ngadangukeun. Mangsa baheula, mangsa dunya masih leuweung. Mangsa sasatoan silih cumarita saperti manusia. Baheula mah ieu kuda teh bogaeun tanduk. Kaparengan sisi leuweung wanci haneut moyan. Sakadang kuda nangtung sisi talaga. Ngadon moyan bari ngeunteung dina cai. Pok nyarita sorangan. Bener kasep jeung gagah aing teh. Awak lampayat, tanduk ranggak-gak. Moal aya sato nu gindingna kawas aing. Boga tanduk. Sakitu gagahna. Keur kitu, jol we uncal rek ngadon nginum gigireun kuda. Kuda ujug-ujug hahaok we ngambek bari molotot. Hei, uncal, rek naon sia ka dieu? Halika itu, ulah ngiluan cai, paranting untung aing. Halika itu. Sakadang uncal antare nembalan. Ulah sakit tuh sakadang kuda. Pan anjeun teh teu hirup nyorangan dia leuweung teh. Dikitukeun teh kuda kalah beki ambek bari tetejreh. Hei uncal, maneh mah teu kudu ngantong, da geus puguh suku pacer, rupa goreng patut, awak belang, kawas papan, teu boga tanduk, kawas aing. Sakadang uncal nembalan, tapi bari ngawih, kieu ngawihna teh. Yang batur masih alakur rejeng silih pika asih iya ulah papaseaan kudu pisan repeh rapi babarengan sauyunan. Gandeng. Kami mah teu hayang teuing ngadenge kawisi laing. Sakitu sora mata keracleng tai ceuli. Ayeuna mah jung geura indit ti tempat. Nah, ari keur kitu kadege sora maung disada. Ngagaur matak ender jajantung. Sakadang kuda jeung sakadang uncal berebet lalumpatan patarik-tarik da sieuneun dihakan ku maung. Bau daging kuda jeung uncal yeuh. Sugan aya nu nyarao. Ari sakadang kuda jeung sakadang uncal di marananya. Aya nu nyaho tuh. Sakadang kuda jeung sakadang uncal lumpat beuki ngajauhan. Ari sakadang kuda mah lumpatna ge tarik. Ngan tandukna dikait kana areuy-areuyan. Satekah pola ngalepaskeun nu dikait kana tanduk, tapi batan lesot kalah beuki meulit pageuh. Sakadang kuda aduh-aduhan. Keur kitu jol sakadang uncal nyamperkeun. Pok sakadang kuda ngomong. Sakadang uncal. Cing kaulah tulungan sakadang uncal. Ieu tanduk dikait kana areuy-areuyan. Sakadang uncal nembalan. Nah nya
bapak palai ditulungan kuno goreng patut. Apan di dieu mah sukuna ge pacer. Awak begang ning kawas papan. Sakadang Unca piraku anjeun rek tega ningali kaula dihakan ku maung. Ngan hing we kuda teh ceurik tapi bari ngahariring. Aduh Uncal, yuk tanduk tikait ayeuna ngan ukur ceurik. Duh Uncal kami tulungan. Para wargi ari ngadenge sakadang kuda ngalengis komo bari jeung ceurik mah sakadang Uncal teh karunyaeun. Tuluy we areuy-areuyan nu meulit kana tanduk teh digegelan nepi ka paragatna. Geus kitu mah belenyeng we sakadang kuda jeung sakadang Uncal teh lalumpatan deui da sieuneun kasusul ku maung. Hadena we sakadang maung teh teu bisa nyusul. Tuluy we sakadang Uncal jeung sakadang kuda teh areureun di tempat anu suni. Sakadang Uncal, nuhun pisannya kami geus ditulungan. Mun teu ditulungan, tangtu kaula geus dihakan ku maung. Ceuk sakadang kuda. Teu nanaon sakadang kuda. Pan silih tulungan mah geus kewajiban urangnya. Pikeun mulang tarima, ayeuna kaula masrahkeun ieu tanduk pek pake ku sampean turun tumurun. Ulah sok luluasan kitu sakadang kuda. Meureun engke kumaha? Teu nanaon sakadang Uncal, kaula mah ikhlas ridho. Ceuk sakadang kuda bari daria pisan bari song ngasongkeun tanduk ka sakadang Uncal. Rap tanduk dipake ku Uncal nepi ka ayeuna. Tah sakitu dongeng sasakala tanduk Uncal teh. Dongeng tadi mangrupa pieunteugeun keur urang sarerea anu matak cenah. Ari jadi jalma ulah sok adigung. Mudah-mudahan dongeng tadi aya mangpaatna keur urang sarerea. Hapuntennya bilih aya cayosan simkuring anu kirang merenah sumarambah kana manah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.